Mitra Kaum Dangu. Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca badai ngeraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna. Duriat kabawa ajal. Ye dongeng para mitra sadaya karangan Koswara. Ayeuna teh nincak bagian ka-2. Kocapkeun para wargi sadaya. Juragan dulah teh para mitra. Si horeng boga ceungceuman cenah kitu. Boga ceungceuman para wargi sadaya. Juragan dulah teh cenah kitu. Aduh. Malah harita juragan dulah name mulih kitu. Janten name mulih keterangan bumi mah kalakuan anu janten carogena kitu. Namung galagat-galagat matos aya para wargi sadaya antawis bumi mi sareng juragan dulah. Buktosna dina ngoning anjeuna naon teh ngabang berangkeun hate teh sorangan-sorangan gitu juragan dulah ini bumi ini. Kitu diantawisna para wargi sadaya hiji tanah para mitra sadaya tanah ruksakna hiji rumah tangga. Sok sanaos teu dugi ka burantakan gitu para wargi namung nya kitulah. Tos ngawikan koropok teh mah koropok kurinyuh gitu. Tas koropok kurinyuh mangga urang teraskeun ieu dongeng. Dari kedah nama upami caroge sarang iya sarang istrinya salah kijeng pamajikan gitu para mitranya salah kijeng pamajikan di nangoning ngabang berangkrin kasusnya kudu babarengan mana ini babarengan boh kena mobil boh kena motor rek kena beca rek lempang bareng jalan-jalan teh iyalah sewang-sewangannya para wargi sadaya tayin mau yoge dina keajaan kita mas setan deh atuh terus harurak gitu. Tuluy langsung setan teh surak. Duh, puas ya cenah. Tuluy. Malah mah ngarewos ka juragan dulah. Oh, tong dibawa lah si Mimi mah. Jelema goreng patut cenah naon kitu. Awewe nanahaon cenah kitu. Coba buntet dia kitu teh. Cik setan teh para wargi sadaya. Atunya kitu kene setan ka bumi ge para mitra sadaya ngengklokan. Heeh, eta malah si dulah malah moga salah kayak gitu mah antep sih kabur tuh man sekaliannya racun gitu para wargi sadaya cek setan awewe nateh gitu dah gitu para wargi setan matulu weh ngarojokan ka umat manusia teh gitu namun insya Allah para wargi lamun anjeuna tetep naon teh hartos nama salamina sumujud kan maha kawasa atuh ngajalankeun parentah bari jeung ninggalkeun sing sakur nu dilarang imana kiat insyaallah para wargi setan ge moal kiat mayunan jalmi model kitu mangga para wargi sadaya mudah-mudahan urang salamina aya dina panang tayungan Allah subhanahu wa taala mangga para wargi urang lajengkeun hanca dongeng judulna duriat kabawa ajal ieu dongeng para mitra sadaya karangan Koswara dina bagian ka-12. Barang asup ka patengah ima, ka tengah ima, ka sampak bumi mikir ngahuling.
bangun anu bararingung pipikiran diuk bangun anu tenangan. Guk gek Mang Emet jeung juragan Dulah diuk didinya baripok juragan Dulah nyarita. Kumayan di teh? Angger we ngere mane mun kaluar-keluar acan di jero kamar oge. Tah puguh bararingung puguh oge. Bu Mimi dina nyaritana bari jeung Luhlah sagala loba kabingung. Jadi samiangna tadi teh di kaluar-luarnya? Henteu. Ah, aya ya wae budak teh muni bangklang pisan basangka. Gugu atuh apana? Gugu kumaha gugu teh? Juragan Dulah api-api can ngarti kan omongan pi pamajikanana. Nya anteur Kang Hayang mah pura-pura nu bodoh sagala teh. Cis pamindan maksa juragan istri mah tos wae tuh neng teh citokeun ka Hayang Suma, agan. Cek Mang Emet rutret ka juragan Dulah jeung ka Bu Mimi. Cari situ agan? Nya bener. Heh. Najan kumaha kami moadeuk nganteur karep nu jadi anak. Nu toja iah jeung ka Hayang kami. Tetap si Nyai kudu kawin ka Cebulan. Teu, saeutik mah kami teu satuju boga mina tu ka bandar si Sukma deuleuh. Tapi kabuktianana apa si Nyai ka jeung nyiksa maneh geuning di kamar? Kedae lah. Bongana we lain salah apa ieu? Ya masalah manehna coba naon rugina kawin ka Cebulan. Jaba dulur keneng jaba beunghar lah, senangah-nangah ning. Hirup mah ka kurang barina oge. Jadi tetep wae nya teu doa ka Sukma mah? Teu. Keukeuh teu doa. Juragan Dulah sapara mitra mun kudu boga minantu ka Sukma mah manehna teu doa. Juragan Jun, kumaha Met? Sudari juragan teh teu hawatos kana janten putra Jun. Kumangke upami tuang putra teu damang alatan kalalobaan ku Jang Sukma. Ah. Mun garing mah naon sena karing ngabumbaran we bawa ka dokter. Najan kumaha Met, kami moal dek luak leok pamadegan. Moal unggut kalinduan moal gedag anginan. Cek paribasana moa luak leok jika pucuk angin, pucuk awi kata bak angin. Moa rek bungka apa yang kau, ges? Nge, kaya laparin maka luar. Nge, mun hayang nginum, moa cicing wadi jero, ngermaneh, pasti ka luar. Awas, boh ibu na boh maneh, men, ulah nyoba-nyoba mengaruhan kaya. Kadebek dulu. Lantaran ajan kuma, si Nyai kawin nate kudu kucep kaca bulan. Tapi... Oh, tapi, kudu pokoknya mah. Pemet. Juragan Dulah ngareret ka Mang Emet. Abdi enggan. Mane can lapor ka kami. Kumaha hasil tas di Bandung. Surat di Belewek di Bikin teu. Kasih sebulan Cebulan. Sangakeun sun jajung di Aos sun. Mengharita teh kaleresan Cebulan nuju teh damang sun saurna teh. Tos dua dinten teh kaluar-luar ti pajuaraan anak sun. Nubrawe duka kunaon sun. Baruk teh damang Cebulan teh. Tangtu akibat kalalaban ku si Nyai meureun ibuna. Kana tangtu kituna teu sangkanya ku Can Cebulan teh pohara miharepna ka si Nyai. Lumatak, yeuh. Lumatak lamun si Nyai teu dituruskeun kawin ka Cebulan, alamat cilaka. Kumaha mun Cebulan nepi ka henteuna maot alatan teu laksana kawin ka si Nyai. Tangtu urang bakal kaciwit kulit ka bawah daging. Katempuhan butut maung. Moal buah bakal katempuhan deui. Tapi, oh, tapi. Juragan Dulah nyentak megat kalimat. Omongan pamajikanan anu can rengse. Talabah dinya namah memang juragan Dulah paling teresep. Mun omonganana aya nu nyempad atawa aya nu nyawat. Nu penting akalan si Nyai. Olo si Nyai sangkan bisa mopohokin si Suma. Saterusna sangkan daya kawin ka Cebulan. Mun keke si Nyai mungan ka Cebulan keke kawinan hayang ka Jang Sukma bae. Rekumaha karep urang. Bu Mimi neuteup seukeut ka juragan Dulah. Bari bangun anu keuheul ku aya anu jadi salaki gurat batu. Ah, kawas leung kolot teh bari noge. Moal nya rek elek ku budak. Moal nya rek ngagugu kana karep nu jadi anak, bari tetela engkena matak susah jeung matak sangsara sarerea. Keuleuhanana tuh. Bu Mimi jep-jempe teu nyarita naon-naon deui. Rumah saka elehkeun omong kunu jadi salaki. Ari diesek-esekeun kitu mah ngompor bae nu aya. Bu Mimi pewat lira pusing kagebrag. Kagebrag para mitra. Merongkol pusing kagebrag mah. Atawa lira titingi para mitra nu kagebrig terus merongkol. Atuh jiga tangkal ieu. Tangkal daun ieu. Daun purut. Daun anu murungkut ya para mitra sadaya putri malu.
Tahu naon telah cek bahasa Sunda teh aya teh mina teh paramitra. Alah ieu mang jaen pangahilap deui hapunten paramitra. Bumimi peot lirepeusing kagebrag bae. Nyakitu deui paramitra Emed du dina hatena mah hayang mela aneng Yanti. Hayang mangaruhan anu jadi dudungan sangkan sadar hatena. Sangkan ulah mawa karep sorangan nu dipamri supaya daek nganter kana kahayang Neng Yanti. Tungtung nama jempe-jempe. Komo dirina netibang pangkat badega cacak bumi mige apanan. Geus teu dianggap ku juragan dula. Kaayaan jempe sakeudeung para mitra sadaya jempling nyakitu Neng Yanti nu aya di jero kamar duka capeun duka kumaha. Da teu kadenge ceurik teu kadenge batuk-batuk acan. Duka mun geus sare mah nu ngantetela ngadenge Neng Yanti jempe namahan Hariwang keur Bumimi sieun nu jadi anak kumaha onam tapi taya hartina najan hayang neang oge sabab yakin pantok kamar teh ku Neng Yanti moal dibukakeun moal anu bisa asup ka jero moal anu didina nepungan Iwati Sukma kitu apanan ka hayang Neng Yanti tungtungna Bumimi bati ngurut dada disejen pihak juragan dulah pok tumanya Kamang Emet. Jadi cepulannya tidak mangnya? Sungguhun. Mihape surat balasan atau hantar? Tidak, sumung surat itu upami palai manjang luluran mas. Gajang jika ke Neng Yanti ke cepulan gitu. Udah wakana pangan ke Bandung sih, satung-tung Neng Yanti tak can. Leah mana nama tak itu, saur juragan Subrata kali Bupati Mata kan? Be. Hutan, aduh, pada ringung berenya. Ketempuan aku mahal, lancar kami temang, amin. Sungguh tinggal nama, sadayana oge. Bangun anu benu sun malihan mah bupati mah sesauran kieu. Nyarita kumaha kitu? Bumimi panasaran. Deuh kejang isinya ngembeun ge juragan. Mang Emed anggur kalamas kelemes. Pok-pok we make nyebutkeun era sagala. Bumimi tamah panasaran hayang ngadenge naon omongan Mang Emed. Bejakeun Med. Nyarita naon wae aduh bupati mah teh sok jarjakeun. Sinyal kena mah kieu sun. Kumaha nyarita kumaha? Bumimi tambah panasaran jeung ngapadula. Harita teh para mitra keuheul pedah Mang Emed ngomongna bangun asa-asa naker. Kieu sun, si Mimi mah hayang peungas babarayaan meureunan. Kawas numung bebesanan jeung urang cenah kitu. Yanti mah kitu diakalan cenah hiji jeung si Ujang. Da kitu sun punten wae teh da sanes sanggem abdi sun abdi mah. Mengadugikan wungkul ayah paripaos. Suku sambung lengkah, bibir sambung lemek gitu. Punten sih, maka. Padika bengger sudah, terus tunduk kok gimana. Kalayan tengah dagoan dimangakin di ujung Mang Emed nangtung. Leos katukang muru kajero kamar parantina. Mani bangun anu rurusuhan kawas maknu nyages dulu. Padahal nu tetela masihin dunungan kapapanjangan tatanya. Jeung sieun kasigeung pedah bieu nerangkeun omongan bupati mah numatak para mitra keur Mang Emed mah milih ngagoler di unggon. Ngararasakeun para mitra harita teh meni awak nyeri cape urut tutumpakan ka Bandung. Bumimi rengseng ngadenge kekecapan Mang Emed nu nerangkeun caritaan bupati mah teu burung rami sakoge. Bet disangka embung manyangkeun duduluran bet disangka embung bebesanan. Padahal Neng Yanti mungen kacep budan. Kukarepna Neng Yanti sorangan, lain kukarep manehanana. Saterusna Bumimi ngeluk tungkul ngarasakeun kabingung pikirna. Nalang sahaten. Juragan dulah nempo pamajikanana kitu kaayanana ngarenyu imut baripokna. Geus lah. Ulah teuing dipikiran barina ge ibuna. Jamak we nyarita sakitu mah barina oge. Tadina di suratan sotenan sugan we daraekeun ka dieu. Ari baik ada mungen geningan kalahkan yang kanu lain-lain. Keun bae jamak nu amak mah. Jabati keuheul meureun gara-gara cepulan ditampi ku anak urang. Napi kabrak gering. Keh rek neang heula si Nyai, sugana daekeun ditepungan ku apa? Juragan dulah para wargi nangtung terus nyampeurkeun kana pantok kamar nu jadi anak. Ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
Mitra kaum dang, juragan dulah keketrok sabara kali, tapi panto teu dibuka. Nyakitu juragan dulah nyanyi-nyanyian oge teu ieu ditemalan. Nuka dengi Iwati cerik na ngading diut bangun anukanya nyerian naker. Geus puguh taya hasilna leos juragan dulah asup ka kamar sare parantina. Dituturkeun ku Bumi Mi tukangeunana goledag duanana ngagoledag di leuhur kasur. Bari duanana diayun ambing ku lamunan nu beda-beda. Bumi Mi ngalamun mikiran nu jadi anak, ari juragan dulah ngalamun ngawawaas kajadian tadi. Bari nyacapkeun ka sono jeung Neng Iis urang Cibeureum. Pohara nikmatna pohara sugemana nu kaalaman ku juragan dulah lamun manehna keur babarengan nyacapkeun ka sono silih simbeuh. Kuka bunga jeung nyimojang katelah Nyi Iis. Memang meh unggal waktu mun salse manehna ngahaja datang ka imah Nyi Iis di Cibeureum. Imah gedong nu ngahaja apanan meunang mangmeulikeun manehna demi kacinta demi kanyaah pikeun juragan dulah. Telebar najan kudu bro-broan barang bere oge ka Nyi Iis. Mojang geulis umur ukur beda 2 atau 3 taun tining Janti. Ngan bedana Iis mah geus leuwih jauh loba pangalaman. Pugu geus heueul apanan binengel. Para mitra ngeret lalaki, terutami juragan dulah. Hubungan antara juragan dulah jeung Nyi Iis kaitung rikip. Lantaran sakitu geus aya bulana tacan kanyahoan ku Bumi Mi. Najan Bumi Mi ari rasa curiga mah aya, tapi kulantaran tacan katempo ku mata sorangan. Bumi Mi henteu ngagedekeun rasa timuru kanu jadi salaki. Padahal munyahun mah, wah, ngamuk nya-nya. Sedeng juragan dulah ka Nyi Iis pohara ngogona, pohara nyaahna. Sagala kahayang Iis ku juragan dulah teu weleh dicumponan, teu weleh diturut. Hayang imah dipangmeulikeun. Hayang mobil dipangmeulikeun. Nu, urut-urut bae mah. Geus puguh bangsa perhiasan mah timimiti geulang. Bangsa kongkorong anting, wah, jeung mulyana ge dipangmeulikeun ku juragan dulah. Ngan sarupa kahayang Nyi Iis nu candi cumponannya eta init kabale nyungcung. Najan Nyi Iis hayang gera-gera giru kawin, ngarah resmi boga surat kawin, hal eta ta candi gugu ku juragan dulah. Pokna teh can waktuna. Engke ge mun geus tepi kana waktuna piraku, kitu pok-pokan juragan dulah. Nyi Iis teu kapanjangan pemberdi, kadakeur dirina mah najan teu tulus kawin ge teu rugi ieu. Duit loba imah geus boga, mobil geus boga. Hirup geus senang ongkoh keur diri Nyi Iis ngan kasenangan nu diudag-udag. Ngan harta banda nu dipamrih ngarah hirup bisa senangah-nangah ning teu kakurangan naon-naon. Dina hate juragan dulah salila neuteup lalangit kamar teh ngagali nangkieu. Lebar mun Iis kudu kubatur. Mangkaning eueuh cawadeunana awak sampulur pikar sabeun. Jabati kitu sugana. Kabungah kabagjaan nu dibikeun ka aing estu matak nyunggemakeun. Bari hese dipobohokeunana. Mineng ngajak kawin tapi aing mikir-mikir heula pi akibateunana ieu teh. Lantaran mun geus kawin tangtu pamajikan aing bakal nyahoeun. Berat keur aing deui. Sahulanan meningkiu we. Munaing hayang kari nepungan. Poko nama. Temua lebar lah. Sekali datang mere 100 atau 200 ribu ge. Kenbai imah je mobil hitung-hitung pamageh we. Tama panjangcang. Malah bakatku anteng nyawang Nyi Iis para wargi. Mojang geli selila ia jadi cocok wanan. Teka rasa juragan ulah makerunya renyu sorangan. Umat imut sorangan puguh we Bumi Mi ngagoler gigirinana ngarasa heran nempo pamolah salakina. Najan kitu teu ieu loba tatanya, teu ieu loba pikiran keur Bumi Mi. Nu tetela manehna keur neangan jalan kaluar, neangan tarekah nu hade kumaha carana, sangkan pasualan nu keur bising hareupan, bisa rengse sagancang-gancang. Memang para mitra, pikeun Bumi Mi mah lieur. Mikiran eta masalah terutami nu jadi anakna Neng Janti. Di sejen pihak Neng Janti teu dahar teu nginum geus sababaraha poe. Harita mimiti karasa beuteung kukurubukan jabati korogari. Tuhureun hayang nginum tapi satekah polah kumanehna ditahan. Nganya kitu na jadi tahan-tahan oge dikuat-kuat oge perih beuteung teh teu daekeun bae cageur. Ditangkarakeun nyeri.
ditangkub ke nyeri. Tungtung nak neng Yanti ngagukuk cerik bari sumambat kasuh. Mata kuatir ka aya neng Yanti akibat karepna bentrok pasalia jeung harep anu jadi kolot. Nepi ka kiwari manehna ngalawan siksaan anu pohara. Ngarasa lapar jeung hanaang akibat teu kararaban sangu saremeh-remeh acan. Teu ka kecelakaan cai sakecelak-kecelak acan. Tapi keur neng Yanti moal eleh kitu bae. Keur dirina batan kudu kaluar ti jero kamar bari nurut kana kahayang nu jadi kolot. Kajeun paeh langlayeuseun alatan kalaparan. Kitu tekad neng Yanti geus gembleng naker. Kakara manehna rek kaluar, kakara manehna rek nurut ka kolot asal dirina ditepungkeun jeung Sukma, bari kolotna nya tujuan keur dirina kawin jeung Sukma. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dong. Di sejen tempat dina waktu anu bareng kacaturkeun. Kaayaan di tengah imah Bahdira di lembur Ciulur. Lembur anu jauh aya di kakidu sakiduleun lembur babakan peundeuy. Kahalangan tilu lembur ti babakan peundeuy. Harita Sukma keur disinghareupan ku indung bapana. Sukma pohara nalangsana, pohara sedihna ku ayana ngalaman kajadian saperti nu kaalaman tadi beurang. Basa dirina nepungan kolotna neng Yanti. Harita para mitra, manehna nganaha-naha ka kolotna nyeta ka Bahdira. Kunaon teu terus terang Bahdira teu ngabejakeun mun kolotna neng Yanti teu satuju boga minantu ka Sukma. Nya peuting ieu Bahdira terus terang bebeja kanu jadi anakna. Nerangkeun alesanana pangna kamari manehna ngabohong ka Sukma. Jabati kitu, Bahdira mere nasehat kanu jadi anak sangkan sabar jeung tawakal dina nyanghareupan kajadian saperti nu kaalaman ayeuna. Ngaso heula para mitra ngaso, ngaso. Sadaya, harita Bahdira nyarita. Tah kitu Sukma. Jadi poma euy ulah salah paham, ulah salah sangka ka Abah. Pangna Abah teu terus terang tadi dina poe kamari, bari saterusna nita hidap nepungan langsung ka juragan dula. Supaya hidap bisa nyaho jeung ngararasakeun kana kajadian nu sabenerna tah kitu. Pokna Bahdira Daryanaker, sedengkeun Sukma nu ngabandungan omongan bapana gawenangan tungkul bae harita. Hatena rusras loba kaingat pangcang namah inget kaneng Yanti nu jadi panutan. Nu kaalaman ku Abah mah komo deuleuy Sukma euy. Sigana leuwih parna leuwih matak nyeri batan nu kaalaman ku hidep. Diri Abah nu kubatur pada ngajenan, pada ngahargaan. Meureun teuing kumaha tabatur teu ngahargaan ka Abah. Urang mah kakayaan teu boga tapi loba urang teh balade. Loba urang teh sili ajeunan jeung batur.
Tapi ku juragan dula jeung ku Bumi Mima euy di sia-sia dewek teh diusir-usir euy. Kawas lain ka kolot we. Matak tu genah mun kurang-kurang mah deuleu. Tapi kituna deukeun bae. Da kitu kahayangna asal ulah urang-urang ulah salah. Ulah salah di urangna. Geus da kudu make nyeri hate sagala rupa. Teu kudu dipake nalangsa da geus kieu nasib urang. Urang mah hinaeun batur. Najan kitu tetep urang diperdipikeun ngomea nasib. Sabar tawakal. Bari kudu ikhtiar sangkan dina waktu nu baris datang. Kaayaan urang teh teu hinaeun batur da kitu. Ambu emeh salila yeung ngadengekeun omongan salakina estu teu milu ngomong naon-naon. Nu aya mah mingsreuk we milu sedih milu nalangsa kana nasib nu kaalaman. Ku salakina jeung kunu jadi anak. Nu matak amu emeh meus-meus nyusutan cipanon, meus-meus nyusutan cipanon. Cuma, naja nyata hidup berat gede duriat ka cinta kaleng Yanti. Tapi ari kitu ka ayana mah asa susah pikeun laksana bisa ngahiji laki rabi. Tah kitu, wayahna ayeuna mah. Ulah dipikiran teuing awewe loba keneh. Nu sababad, nu sabantar jeung urang. Urang mah urang ngaunaon teh ngarepkeun. Itu naon teh Neng Yanti anak juragan dula. Sarua we jeung biit ngeuneuk-ngeuneuk pasir jog-jog neureuy buah loa. Cecenet maneh kiara. Teu bisa sukma. Eta manehna mah hayang dikeun boga kana waja. Sedang urang naon atuh araheunana ti urang. Naon tinggalin anak diri urang. Tak itu nu watak oge. Jauh tanah kalangit semua. Pokna deui Bahdira bari antep neuteup kanu jadi anak. Najatnya hidup warami cinta. Janji bakal ngahiji laki rabi jeung Neng Yanti. Tur karasa ku abah ngeda abah kungsi ngoraheula. Tapi naon hartina hubungan cinta nu teu dibarengan ku karidoan jadi kolot. Dina laksana ngahijina oge laki rabi. Tacan karuhan aya dina kamulusan. Aya dina mulus rahayu berkah salamet. Aya dina kasugemaan. Lantaran boga mitohan uteresepeun ka urang. Kumaha kaharti henteu omongan abah teh sukma? Kahartos bah lamung teu sangki we kitu kanyataanana sepuh Neng Yanti teh geuningan. Pokna suma sukma dumareuda. Kanyataan memang kitu kanyataanana. Teu bisa dipingpungkir deui, teu bisa disumput salinungkeun, teu bisa ditutupan deui. Geus kitu kanyataanana euy. Urang mah tinggal sabar we, sabar, sabar. Hareupan ieu masalah ku kasabaran. Watos Kening Yanti we tu labih ngobah. Heuh, para bahdinya nama atuh da. Atuh, pasti kana kituna. Masing mah ge kitu sukma. Pokona mah ngarasakeun. Puguh sarua pangawak awewe, awewe tea. Mun geus bogoh ka salah saurang sok hese mopohokeunana. Kunaon atuh kaayaan emak jeung hidup cebet beda, Neng Yanti. Cacakan mun sarua beuweungharna meureun sepuh neneng teh satuju boga minantu ka anak emak. Nyarita kitu bari jeung luwalewe sagala ambu emeh teh. Nyanggus we manehna. Geus kieu kabuktianana urang mah teu bisa majar kumaha. Teu bisa dipungkir deui. Malah bakal leuwih karunya ka Neng Yanti mun segidep maksa. Keukeuh peuteuk hayang ngahiji ka Neng Yanti. Bari ngalakukeun rupa-rupa cara nu teu merena. Heuh, da loba conton anu katempo akibat rasa cinta. Nepi ka abur-aburan ningalkeun kolot. Ini kanu jauh bari mawa si awewe. Tak abama teu ngaharepkeun kitu teh. Najan upama nalaksana hayang ku cara nu hade. Ku cara nu ilahar we. Komo da ieu mah di kampung lain di kota. Kajadian naon bae oge bakal gampang nerekabna. Bakal gampang tatalepana. Abdi ge moar nepi ka mawa kabur Neng Yanti mah tudah abah. Oh syukur, syukur. Syukur eta hartina hidup teh anak jejeuh asak jejeuhan. Ayeuna mah kumaha mun hidup ini teu lawe tukanu jauh sukma.
Maksud mata hitung-hitung keur ngabang berangkeun hate nuruwat tejeng jubat. Keur nisikeun pikir anu rungsing. Matak naon munya baheula ka nu angang. Heueuh, santeuna we ari aya di lembur mah. Cidep bakal terus inget we ka Neng Yanti moal bisa mopohokeun. Sugan ari jauh mati lembur hidep teh bisa mopohokeun Neng Yanti. Sakurang-kurangna ge moal ngadenge langsung naon nu kajadian. Jeung nu bakal karanapan ku Neng Yanti engke. Komo teh mun isuk pageto laksana Neng Yanti kawin ka Cepuldan putrana juragan Subrata. Be. Mama yakin hata hidup bakal sama gaha, Sukma. Tari anggang mati lemur, hidup mua ngadengi, jeng mua nempo. Sakur kajadian engke kaharepun, kaharepna ngenaneng Yanti. Ambu emeh merebong bolongan kanu jadi anak. Sang kanu jadi anak daik ini ke tempat sejen, kanu jauh utamana. Pikeun iskeun pikir itung-itung titira saheula anak. Ngaso heula ngaso ngaso. Mitra kaum dang, samemeh Sukma pok nyarita. Kaburu kapihulaan manten kubah dira, numaksuna nyambung nyarung sum omongan ambu eme. Sangkan Sukma daek narima kana saran tinu jadi indungna pok nate. Dah, bener, kitu mening oge Sukma. Batan di lemur ngulubut loba kainget, batan aya di ima loba pikiran. Loba karung sing alatan mangihkan nyeriti sepunan Neng Yanti. Meninggal unta tu kanu angang ini kanu jauh Sukma. Sahandu nawe oi di lemur ma. Mual burung ingat wae kan Neng Yanti te. Sakur kajadian utumi ba jeung kaalaman ku Neng Yanti. Yakin ku hidup bakal kadenge. Bakal kasaksi jeung bakal katempo. Guapa nanti bang kehalangan tidu lemur tidi kababakan beuneuy te. Kade oi ulah salah tarima. Ulah salah paham. Abah jeung ambu mere bong bolongan teh, mere saran, mere pandangan, lain hartina geus teu nyaah kana nu jadi anak. Lain hartina geus teu hayang babarengan jeung nu jadi anak. Lain musir tapi sabalikna hal ieu teh bakat ku nyaah kana nu jadi anak. Bakat ku leuleuh jeung malang kana nu jadi anak, tah kitu. Sing rido, sing ikhlas Neng Yanti kawin kana nu sejen Sukma. Meureun mana kitu teh teu tulus ka urang teh lain pijodeun urang.
Tapi gitu na deui lamunnya neng nyanti pijodeun hidep tangtu isuk pagi toba kalaksana. Gera sok aya-aya we jalan nama cukang lantaran nama kitu ceuk amu mah sukma. Ipada bah dieu nama. Abah geus sapamadegan euy jeung atia pamanggih ambu maneh teh sukma. Bener asana meuning kitu we aya mah. Cing kumaha katarima atawa henteu? Saran ti amu jeung ti abah teh sukma. Nuhun ka abah sareng ka ambu parantos masihan saran. Ka sukma memang sukma ge tadina mah aya maksud kitu abah ge ambu nya mah hitung-hitung titira lah. Sukma rek ingkah ka lembur. Syukur atuh. Syukur, syukur, syukur. Sukma bade ka Bandung enjing. Ka Bandung. Nuhun bade mugi ka saluyan ku abah sareng ku ma. Jadi isukan rek ini tatenya. Nuhun ma. Matak naon ulah waka isukan kitu atuh 2-3 poe deui sukma. Kurunyangan heula bakal keur namahan ongkos jeung ulah kejot borosot lantaran santeuna hidep ayeuna keur kalut pikiran. Kemun geus rada tenang geus dipikir kakara ini. Nya kumaha mun bageto atawa tilu poe deui teh ayeuna sukma. Ulah waka isukan barina oge. Malian mun teu walurat mah di jalanna wengi ieu ge lah asa taya pamanganana miang teh wah. Membilih sesah kendaraan. Kukituna kacinekan di sukma mah moal tiasa dirobah deui. Poe enjing sukma sejak ke Bandung. Mugi abah sareng mangawidian. Pokna sukma tandasna keur ngomongna bari rutret ka bapana jeung ka indungna. Menta kasaluyuan. Yos kang ongkosna mah sareng ka paryogian nu sanesna mah panji aya artos dicios disangakeun ka juragan dulah teh abah. Cek sukma saterusna ngaluarkeun duit 55.000 teh. Duit anu tadina keur ngalamar Rayanti. Atuh para mitra harita ditemongkeun ka indung bapana. Kitu geuning cenah ambuna. Jadi keukeuh poe teukeuh rek isuk cenah initna sukma teh. Nya teu naon ari geus giling pikir mah tu sukma ngan kade ulah salah nu dituju. Ulah ieu dari dar teu puguh bisi malah leuwih sangsara di Bandungna. Sahanteuna di kota gede teh bari neangan pagawean can karuhan teh meunangna hese nu mata kudu puguh nu dituju. Ulah ngarancabang pamaksudan tak kitu. Heueuh bener sukma. Pan urang teh boga dulur di Bandung teh lain. Sakalinya we nu dituju ku hideup ulah rek mana-mana deui. Nya kajaba lamun geus beunang pagawean teu naon-naon pindah ti imah dulur oge. Tapi mun bisa nya terus we jeung dulur ngaraya paku kumaha. Ongkos goreng-goreng lagi boga pausahaan pilaku sugan teu daek ngaku dulur. Katembong harita para mitra budi baha adira jeung ambu emeh marahmai. Aya sakotret harepan ngatungtung hate manehna. Yen nu jadi anak mun geus ngahiji jeung dulurna di Bandung, yakin bakal mangih kasenangan. Kitu angkeuhan Bahdira jeung ambu emeh, sasat gede harepan. Waktosna seep. Dugi ka dieu para mitra sadaya carios nyambung nuju duana nyaeta duriat kabawa ajal. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mangga atuh sanes kirang sono wilujeng kantun bae permios.